Lah setengah harga we ulah ting DP Di sok. DP-an 200 ku aing. 200? 200. Baik. Sok 200 mah sok. Tuluy. Lu biasa nomor aing. Tah, 200 nya. 200. Heeh. Awas ya kehed lamun geus engke Ya bayar. engke ku aing geus di alamat di lunasan. Heeh. Aing balik heula. Heeh. Alhamdulillah aing menang duit. Keur lieur teh teu boga duit. Milik mati mana we cek aing tah kieu. Si Isal teh. Duh. Alhamdulillah ieu milik mati mana we cek aing ge. Kenapa, Sal? Hah? Kenapa? Jo, netes di mana sih, Jo? Aing capek terus keliling pai kebon. Lain ieu sampe yo. Kumaha? Geus karolo teuing euy baradag teuing. Heueuh atuh, ah ieu mah beutina geus baruruk. Rek dijual mah. Jual. Ek dibeli kitu, Jo. Eh rek aing wani maeng hargana. Keur butuh aing ngenangan tuh. Sabaraha kebon geus diaralak ku batur euy. Aing nu nyeun opak cenah, butuh sampe. Butuh pisan, Jo. Heueuh sok ai hargana eta mah sabaraha sakilona sok. Ieu teh Jo da sampuna teh ieu teh sampo baradag, Jo. Heeh, tah. Ieu teh meureun aya mun panen teh aya 200 kiloan mah aya ieu teh. Heuh ari eta mah engke geus diala ieu ditimbang nah gampang ngan hargana sabaraha. Kopo aing mah diborongkeun, Jo lah. Teu apal nanaon ieu mah gembling nya. Heeh. Gope. Maksudna jadi orang meuli kebonan. Meuli sakebon kop teh ek sabaraha kilo ge eta mah meureun mun leuwih ti sakitu meureun keur maneh milik maneh. Ngaborong aing. Ngaborong. Lamun kurang ti eta we meureun wayahna mah aja rugi ngan bayangkeun atuh. Ieu sampo sakitu. Baradagna. Ah, jarang kebonan sampo mah ieu mah oh mana mah kaduk. Ai itu Geus 300 ah. Jadi lamun menang 300 kilo teh kurang kahitung 1000 sakilona. Bisa rugi aing ulah mahal-mahal teuing. Nah, najis. 300 di murah. Ih, bisi erek, bisi moal. Eh, aku aya aya moal mah. Teu maksa urang mah, Jo. Si moal wae meureun urang kanjat kalau. Geus atuh ieu heula kurangan. Sabaraha atuh? Heuh, ulah gope teuing, atuh gope mah lamun menang 100 kilo teh ngan kahitung 5000. Sia meuli beas nah. Ngaji gua sia meuli beas nah jadi kena beas atuh sia mah. Ih, bener. Buru-buru sabaraha ieu ulah sakitu teuing lah. Lah, geus atuh. Bae aing 400 tah. Sal ayeuna. Kabeh ieu dirageun ieu. Kabeh padahal teuing sok maneh. Ieu ek leuwih ti target ge heuh gua aya tah milik maneh, Jo. Suganan ya. Heeh. Oke, tungguan atuh lah kemana-mana aing narik heula. Geus ayeuna wae nah, sia teh narik heula. Pan aing duitna can. Dikirim wae dikirim sia mah. Pila atuh. Sok, Sabaraha nomorna? Anggar we biasa tah. Oh, iya nu biasa ieu. Heeh, sok buru duh. Coba. Gas. Tah. Geus. Ya, heeh. Siap kitu we nya, Jo. Isuk ku aing itu di ala ieu. Heeh, nuhun pisan nya. Heeh. Geus lunasnya. Heeh, sok we nya. Heeh. Ala we da kopoe lah. Kabeh.